Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wayah kieu dulur-dulur. Mudah-mudahan dulur-dulur sadayana aya dina kaayaan sehatnya. Kade tong poho ngopi euy. Lain ya mah euy saya kamari nganter budak kitu teh ka bioskop. Lalajo film Kapten Amerika saya teh. Ngan aya kahanegan dina jero dada saya teh euy. Nah cek urang teh ieu pemeran aku diganti jadi ku urang negro. Nah, sementara kan nu baheula mah aduh asa mencek bahasa budak aya nama good looking gitu tah kasepnya. Pas kamari urang lalajo anu film nu anyar euy nah jadi negro pemeranna euy pemeran utama Kapten Amerika teh. Jujur orang pas balik di bioskop ke kepikiran di jalan oge ya nah jadi kieu maksudna kumaha atawa memang karena orang boleh resep ka negro atawa kumaha euy tah. Nepi ka ayeuna urang jadi pertanyaan tah kabeneran euy tah ayeuna si pemeran Kapten Amerika geus aya gigireun urang tah ieu tah geus aya tah ieu Kapten Amerika cek tah ayeuna urang wawancaranya langsung tah keur klarifikasi naon sababna tah manehna bisa diganti peran gitu tah di Kapten Amerika kan ieu mah kasep tuh bodas tah ayeuna urang penasaran kunaon manehna diganti ku urang negro. Urang tanyakeun tah langsungnya amina geus jadi simpang siur gitu tah. Tah kumaha ayeuna tanggapan anjeun? Tah jadi kabeh jalma teh bertanya euy. Kunaon peran anjeun diganti cenah ku urang negro ayeuna? Kecewa euy penonton teh loba kecewa da kabeh ge resepkeun ka anjeun gitu. Ih, kapan urang teh urang Tasik? Urang Tasik mah cenah kuduna ge memperdalam lagu dangdut. Oh, gitu. Anjeun teh ti Tasiknya. Di mana Tasikna urang hayang apal euy. Nya ari turunan mah turunan ti Singaparna urang teh. Oh, ti Singaparna anjeun teh euy. Atuh wawuh meureun euy ka Rhoma Irama. Oh, Rhoma Irama mah nya apal atuh da eta mah legend. Oh, gitu. Atuh. Jadi anjeun teh dipecat teh karena anjeun urang Tasik gitu. Heeh, cenah urang mah da kumaha euy mun main film action gitu teh sok paur urang mah. Geus dibejaan kamari ge si eta mah cenah euy. Ku kolot urang mau ulah sok main film nu kitu. Mantak pi omongeun eta teh. Urang maena mah ek neangan lembut-lembut we ayeuna mah. Arek ieu we urang mah. Arek nyanyi lagu dangdut ayeuna mah. Oh, eta heueuh bener euy.